ya aya istilah lah harta mah tatalang raga jual kabeh anak lagi bah jual bae bah lah nu penting abah cager tanah nunang melian beak mobil menang melian beak kabeh perusahaan ge ambruk tinggal imah-imahna nu pagerna luhur teh 2 3 jual kuari meuli nu sederhana gering can cager keneh bahkan leuwih kritis di jero anteun Gusti lain anjaitan lamun Gusti nyageurkeun ka abdi Gusti abdi malah deuk tobat moal ceroboh cara kamari karasa jasa ku abdi mabok abdi zina abong-abong loba ka fakir miskin ka yatim abdi teh henteu ngalingseuh tatangga abdi ge geus sebodo konon ka abdi bongan abdi mah deuk tobat Gusti andai kata ku Gusti abdi dicagerkeun aju Gusti ngangkatkeun deui kana perusahaan abdi sakumaha biasa deui geus abdi mandeg 180 derajat hirup abdi teh deuk ibadah ka Gusti abdi rek peduli kana zakat rek peduli ka fakir miskin ka yatim piatu tatangga abdi ku abdi lah deuk disumbang bae geus abdi mah hayang geus kitu bae Gusti cagerkeun Gusti blak bisa deui dieu bae ngobrol jeung keluargana abah rada cager abah alhamdulillah gara doakeun bae ku kabehan abah niku sadeu geus cager mah lah kan abah mah ayeuna mah deuk ngitung-ngitung zakat fakir miskin segala rupa lah deuk moal cara bah atuh didoakeun ku kabehan ayo geus kuari geus rada sehat-sehat mulai engkeut-engkeut dagang deui mulai awal-awal mah bager hitung Gusti zakatna sabaraha aja can loba ieu pantoma hitung zakatna sok tetangga bagikeun rapi bagi gede pode kuari asup ka nelayan deui di Jati jeung lurah-lurah asup deui kuari ka barbar asup deui kuari ansub deui tah eta kamari mah lain anjaitanna Gusti lamun nyageurkeun ka abdi lanakunana minasyakir abdi deuk ibadah ka Gusti tapi kunaon begitu dicageurkeun janjana ge nyaho nu nyageurkeun teh Gusti Allah summa antum tusyrikun endahan ambalayah deui lain saeutik teh di lemur urang nu kos kitu kanyahoan kasaksian ku urang teh ambalayah hampir 99,9% kitu jasa ya Allah atena eueuh deui nu bisa nulungan iwal ti Gusti Allah aing mah mun tayang ka Gusti Allah ngaaplikasikeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ka Gusti wungkul abdi ibadah jeung ka Gusti wungkul abdi nyuhun pitulung eueuh ka sasaha sugan ka makhluk henteu sugan ka dunia henteu sugan ka jabatan henteu sugan ka jin henteu sugan ka jurig neo-neo henteu sugan ka batu combong teh henteu sugan ka batu anti tembak sapira batu pake nyeun imah habak hiji be Allah tadarru wa kufya tah kos kitu tawali teh perbandingkeun gue bisakeun urang urang mah aya bisa geus gagoler arawas beraga daing agar ka Allah recok kayaknya teh tipi pareuman tipi ngagoler badi nungguan bawa isuk bae sore tipi ya we pindahkeun mudah pindahkeun abah rek zikir we ka Gusti Allah puyeng abah mah asa-asana deuk di ka Allah kan padahal mah tipi loba mobil moga segala rupa awaskeun pamajikan lagi datang ka dieu lah itu perlu amat mah geus ini teh jaga rasa tuh kos gitu mah tuh diusapan tinggal diusapan ngeunah sote keur sehat boro-boro keur ngagoler kitu nyeri hulu ge diusapan ku nu geulis geus teu hayang asana menyon bae beungeut sia tah kadeuleuna ku aing eta nyeri hulu bae menyon kadeuleuna beungeut padahal mah geulis nyeri hulu koboy geus kritis geus bae ka Allah malah nu tilok zikir ge ditasbehan di dinya pan sokna kan nu gering ge padahal mah tilok zikir tilok naon tasbih boga dekir ceknya nama tasbih meureun bisa nulungan henteu tasbih mah itu dipake mah tu tasbih tinggal tasbih bisa dibabeteun ku jurig bisa tasbih mah itu dipake Allah
napas kaluhur Allah geus teu sebab kanyeri geus luar biasa. Geus lain hayang sosodoan jeung awewe, geus lain hayang leurempangan make mobil mewah, geus lain hayang barang dahar makanan-makanan menu-menu anu lazat lain ieu mah. Hayang nangis kapanggih jeung Allah bae, lain hayangan asa geus dihareupeun we Allah. Allah saha anu bisa moal aya. Badak urang kuari ngaji teh tah supaya urang bisa pasrah kadanan, kuari bisa pasrah matu engke-engke saat urang kritis. Ji, ja urang ge bakal modar sarua bae. Je, emang tarang sana kumaha meureun cekna mah. Masih kena SMS-an kana tolol teu budak. Mun bisa mah kuari, mun teu bisa engke saat urang ngagoler. Muhammad bejakeun saat anu bisa nyalametkeun moal bisa. Kulantaran atuh anakna ieu tanggap terus diobatan rada bray cager rada deres puyeng rada tanaga rada aya. Ceng remote mana? Sial tau orang Cikupa geloblon. Remote naon ki? Remote TV mana? Remote TV. Emang apa laki deket TV kesel abah. TV kadekeun nu gede, TV na setel seserian tolol menikmati kamarak kakara kamari. Saminggu ka tukang awaskeun TV garieun jangan awas kuari barang leungit TV remote na mana. Mun aing jadi incuna di talian gua aing. Jelema teh kos itu percis eta teh lain batur sia. Ya Karim, ya orang kasinggung kukuran ya, Masya Allah pohara jasa ya Allah teh kos kitu tangga bejakeun ka orang percis. Ya Allah ya Rabbi, bejakeun Muhammad saat di lautan, saat anu bisa ngabebaskeun jeung nyalametkeun, di saat udara di udara kakenaan musibah saha anu bisa nyalametkeun, di saat nyana kena penyakit anu sangat kritis mun tayang ka saha bejakeun coba, di saat recokna kekayaan budaya, politik, ekonomi, riweuh saha anu bisa nyalametkeun bejakeun ka ahli Mekah. Qul bejakeun Muhammad ka ahli Mekah eta mah moal bisa aya anu nyalametkeun anu tatadina manehanana ngomong waktu keur kakenaan ku musibah mah ngomong nanti bari ngadoa ka Gusti Allah la in anjaitana min hadhihi lanakunanna minasyakirin. Cekupar-kupar Mekah lamun mah Gusti Allah teh nyalametkeun ka kami tina musibah nu sakieu dahsyatna. Lamun mah Gusti Allah bisa nyalametkeun ka kami tina hiruk pikukna kahirupan. Lamun mah Gusti Allah bisa nyalametkeun kana penyakit anu luar biasa dahsyatna nu tiba ka Gusti ka kaula. Andai kata dileungitkeun ku Gusti Allah nyana ngadoa di jero hatena kos kitu doana mun teh mah Gusti Allah nyalametkeun lanakunanna minasyakirin. Kami bakal syukuran ka Gusti Allah, bakal iman ka Gusti Allah. Kos kitu kabehan ge. Orang-orang musyrik di mana kekenaan ku musibah mun tayangna tetep ka Gusti Allah nyana ngadoa ka Gusti Allah di jero hatena, baik langsung ku sungut kadenge maupun jero hate. Jana ngadoana tabarrua wa khufya DP bari jelas tur di jero hatena langsung ka Gusti Allah la in anjaitana min hadhihi Gusti lamun teh mah Gusti nyalametkeun lanakunanna minasyakirin kami deuk iman. Lamun jelema anu mukmin jelema anu Islam nyana ge ngomong di jero hatena bahkan kasaksian ku babaturanana lah cenah lamun geus cager mah kula mah deuk ngaji bae deuk jeung ibadah bae moal maksiat deui babaturana tatanggana komo keluargana mah kabehan ge ngadengekeun di barang disalametkeun ku Gusti Allah nanyakeun remote deui bloon
aya aki-aki lain aki-aki aya jelema budak ngora tabrakan barang tabrakan teh parah luar biasa dihimpus terus dibawa ka ICU kabladina rada deres diurut nu para rotongna terus kieu badi mana ngomong ka babaturan geus aing mandeg tobat moal mabok deui moal judi deui lah aing mah karasa jasa ikinya cagernya henteu mun ku Gusti Allah dicagerkeun aing mandek ke masjid bae endek ibadah bae geus hayang mah kos kitu sieun paeh saknya nage aju rada deres bisa make tungket saeutik Jumaah ge jam 10 batur can ka masjid jangan geus ka masjid urang lembur ge nyarahun jasa kadeuleuk ku kabehan bu jadi getol eta jelema budak ngorah-ngorah keneh terus bae dihareup deui nya nama ditihang lantaran ngajojor sukuna teu bisa ditilebkeun sabulan 2 bulan 3 bulan rada deres bisa nilep masih keneh ka masjid kan jam 11 terus gua hari mah geus teu kudu make tungket ka masjid keneh ngan jam 12 kurang 10 gua hari mah bisa deui naik motor babarengan jeung baturna geus teu wauheun ka masjid eta di Cikupa anu kos kitu percis jasa aslina mah urang Cilongok sih Cilongok Gandu eta kos kari itu ya nya ge ngomong di jero hateun aing lamun cager mah dek ibadah bae ka Gusti Allah moal maksiat deui ieu eta percis kos urang Mekah andai kata lain anjaitana min hadhihi lanakunanna minasyakirin kos kitulah manusia kos kitu manusia ya Allah ya Rabb Gusti Allah bejakeun Muhammad ka para musyrikin Mekah ka para kufar Mekah moal aya nu bisa nyalametkeun janang aing kamah nu bisa nyalametkeun bejakeun Allahu yunajjikum minha wa min kulli kab Allah nu bisa nyalametkeun ka ranjeun kabeh tina musibah nu sakitu dahsyatna wa min kulli karbin jeung tina sakabeh kasusahan nu terjadi ka dirina moal aya nu bisa nyalametkeun kecuali Gusti Allah ketika disalametkeun kunaon atuh summa antum tusyrikun begitu disalametkeun mun teh mah tadi dina kapal teh naek ka darat musyrik deui padahal ke waktu oleng kapal mah di tengah-tengah lautan jang mun tayang ka makhluk ka babaturan iwal ti ka Gusti Allah nyana ngomong lain anjaitana Gusti mun nyalametkeun ka abdi tina musibah kapal ieu mana peuting mana poek mana angin luar biasa mana ombak luar biasa diberitakeun di kunahoda bakal cilaka kabeh mun tayang Gusti lamun salamet abdi dak iman begitu disalametkeun kunaon atuh summa antum riku ya Allah iyalah kabehan ge kos kara ditu tah eta keur carita anu musik nu iman kitu keneh jero kapal teh kos kitu bae Gusti abdi mandek ibadah bae ka Gusti lamun teh mah ku Gusti disalametkeun geus moal maksiat lantaran payah geus asa dihareupeun mata bae koyak-koyakan kapal teh geus luar biasa geus deui pake kaingat hiji we Allah napas kaluhur ka handap Allah disalametkeun ku ari ku Gusti Allah datang ka anggar datang ka pantai biasa salamet seserian deui endahan ngan sakadar dongeng doang nu tadina nyana ngomong di jero hatena Gusti lain anjaitana lamun Gusti nyalametkeun abdi mah rek ibadah begitu datang deui ka darat nonton TV deui percis kos karar itu Masya Allah kari ieu kadeuleuk ku mata urang kajahoan jasa boh tatangga boh babaturan ulah waka ka tatangga ka babaturan diri urang heula kitu pisan diri urang pernah janji baheula Gusti pedagang blok nyieun imah 2 tingkat pagerna luhur jasa tekadirian ku batu mobil salin ganti pakaian burulang bereleng luar biasa dahar sakung maha kahayang nyana luar biasa maju usahana blek melian tanah diwere gering jual tanah nu itu gering terus keneh bae mobil jual tinggal imah doang jual imah ge ya aya istilah lah
harta mah tatalang raga jual kabeh anak lagi bah jual bae bah lah nu penting abah cager tanah nunang melian beak mobil menang melian beak kabeh perusahaan ge ambruk tinggal imah-imahna nu pagerna luhur teh 2-3 jual kuari meuli nu sederhana gering can cager keneh bahkan leuwih kritis di jero anteun Gusti lain anjaitan lamun Gusti nyageurkeun ka abdi Gusti abdi malah rek tobat moal ceroboh cara kamari karasa jasa ku abdi mabok abdi zina abong-abong loba ka fakir miskin ka yatim abdi teh henteu ngalingseuh tatangga abdi ge geus sebodo konon ka abdi bongan abdi mah rek tobat Gusti andai kata ku Gusti abdi dicagerkeun aju Gusti ngangkatkeun deui kana perusahaan abdi sakumaha biasa deui geus abdi mandeg 180 derajat hirup abdi teh deuk ibadah ka Gusti abdi rek peduli kana zakat rek peduli ka fakir miskin ka yatim piatu tatangga abdi ku abdi lah deuk disumbang bae geus abdi mah hayang geus kitu bae Gusti cagerkeun Gusti blak bisa deui dieu baik ngobrol jeung keluargana abah rada cager abah alhamdulillah geura doakeun bae ku kabehan abah ku sadeu geus cager mah lah kan abah mah ayeuna mah deuk ngitung-ngitung zakat fakir miskin segala rupa lah deuk moal cara bah atuh didoakeun ku kabehan ayo geus kuari geus rada sehat-sehat mulai engkeut-engkeut dagang deui mulai awal-awal mah bager hitung Gusti zakatna ya sabaraha can loba ieu pantong mah hitung zakatna sok tetangga bagikeun rapi bagi gede poho deui kuari asupkan nelayan deui di Jati jeung lurah-lurah asup deui kuari kabarbar asup deui kuari ansub deui tah eta kamari mah lain anjaitanna Gusti lamun nyageurkeun ka abdi lanakunana minasyakin abdi deuk ibadah ka Gusti tapi kunaon begitu dicageurkeun janjana ge nyaho nu nyageurkeun teh Gusti Allah summa antum tusyrikun endahan ambalayah deui lain saeutik teh di lemur urang nu kos kitu kanyahoan kasaksian ku urang teh ambalayah hampir 99,9% kitu jasa ya Allah bejakeun Muhammad qul huwal qadiru ala an yab'atsa 'alaikum 'adzaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd Muhammad bejakeun ka para kafir-kafir Mekah lamun terus bae musyrik ka aing teu percaya kana ajakan anjeun teu iman kana ajakan aing cak Gusti Allah bakal nurunkeun siksa 4 perkara supaya katembong ku balerea kakawasaan aing ka maha dahsyatan aing ka maha sagala-galaan aing lantaran nya mempermainkan ka aing kamari ngadoa ka aing kuari musyrik ka aing kamari minta ka aing kuari minta ka jabatan kamari DPDP ka aing kuari DPDP ka manusia ka makhluk ka batu ka kayu kan eta teh mempermainkan aing bejakeun Muhammad hayang dauleuh ka karawasaan aing bakal nurunkeun 4 siksa ya Allah qul bejakeun Muhammad wal qadiru ala ayyab'atsa 'alaikum 'adaban aing maha kawasa aing maha sagala-gala cak Gusti Allah lamun kitu bae petana aing bakal nurunkeun ka makhluk khusus ka urang Mekah umumna ka saha bae siksa 4 perkara bener kahiji azaban min fauqikum siksa nu timbul ti luhur bentukna engke aya hujan teu eureun-eureun nya poe hujan banjir ka buah wacaak siksa ku aing
atau hujan batu cara ashabul fil di batuan, atau hujan es buah deh datang ke buah rarusak, atau poe teureun kilat si jeleger tambah deui ku geladeg si jeleger datang ka teu daya teu upaya siksa ti aing min paukiku au minar julikun apa atawa kahandap dihandap timbulna ieu dihandap timbulna mimiti ku aing teh dioyag-oyag lini bae lini doang aing mah sok geurah hayang nyaho bongan teu iman ka aing bongan teu nurut ka aing teu iman ka ajakan anjeun Muhammad tah ieu ku aing dioyag-oyag saeutik doang dibere ku aing 6,5 hek nah kulantaran terkap bae rada digedekeun ku aing digoyangkeun doang ku aing bumi engke ge lamun Omah Irama jadi presiden asana bumi goyang ke kajen kumaha ge iya arah acak-acakan budak isi negara dek dikumahakeun tapi cek lama lamun Omah Irama jadi presiden bakalna pertama santai nginahin ke beres santai lari pagi ke kajen rumah Masya Allah mantap luar biasa iya kari aduh kan ujung-ujungnya kiamat tebareres berak ya Allah serius ya langsung ngerti aduh ya Allah ya Rabbi iya siksa tadi tiluhur geus pegakeun Muhammad nomor kedua lamun teu percaya bete iman ka aing tiadap mimiti lini kedua masih keneh iman keneh ka aing gempa ku aing rusak para rotong para risek jelebana siksa ti aing mun masih keneh bae amblas ka jero deuleu di padang datang ka kuari teu puguh kuburanana diambleskeun ku aing 1000 kejadian padang teh dibalikeun bae ku Gusti Allah kadeleuna mah gunung ret nimpah imah sabaraha ribu manusia nu kuari teu disolateun teu dipandian siksa ti aing atau tsunami model Aceh sia 200.000 manusia orang Indonesia sekaligus ditambah jeung orang-orang luar tsunami luar biasa tambah ku aing encan inget keneh bae ka aing tambah ku aing tuh tsunami di Ciamis Pangandaran encan inget keneh bae gunung ku aing dibitukeun can inget keneh bae Lapindo ku aing hayo sia pindah ke mana sia can inget keneh bae sia ka aing can iman keneh bae tambah deui sia ku aing awas sia sakali ieu dibantem sia ku aing Gunung Merapi sia kena datang ke Bojong sia ka Pasar Timis mah ulah liwat kesempatan ya Allah ya Rabbi Gusti ya Allah tuh saya Gusti Allah ayo sia mun teu tiluhur ti handap mun masih keneh bae teguran tiluhur geus ku Gusti Allah masih keneh teu iman keneh bae atawa masih keneh muara siat keneh bae teu pernah bae jelema nu sugihna teh ngazakat teu pernah mentolerir ka jelema fakir miskin ka yatim piatu geus ditegor ku Gusti Allah tiluhur geus ditegor ti anak masih keneh bae ditambah deui sia ku aing kumaha yang bisakum syi'a aing nyampur adukeun kana berbagai golong-golongan anu berbeda-beda kahayangna nu bakal ngajadikeun bibit daripada permusuhan mimiti nyeun organisasi ieu lantaran aya nu deui nu boga kahayang nyieun deui organisasi ieu aya deui nu boga kahayang nyieun deui organisasi ieu aya deui nu boga kahayang nyieun deui perkumpulan ieu aya deui nu boga kahayang deui nyieun deui perkumpulan antara organisasi-organisasi teh eta teh teu alalakurna mulai dirinya bibitna kalaluar haju bae silih omong haju bae silih tengkas mulai tidinya teh silih geles tak teu eureun-eureun atawa
parpol. Padahal mah jangan bangun bangsa jeung negara, tapi kulantaran beda-beda kahayangna, ieu hayang ieu hayang ieu hayang. Di satu sisi hayang ngaberesan negara, di satu sisi deui mah hayang nyokot danana doang lantaran gede ti negara. Kebenaran dibuka demokrasi teh teu meunang, dicegah-cegah mulai nyan parpol urang ge mampu daknya kurang keneh nyieun deui geus teu kahitung ku ari urang lembur mah bingungeun loba-lobana. Beda misi jeung visina ambalaya. Zaman baheula urang inget aya Golkar, aya P3, aya PDI ribut kiai jeung kiai silih omongkeun. Ribut politisi jeung politisi silih gele. Nu korban ge luar biasa loba jasa. Satu sisi kiai memperjuangkeun negara melalui P3, jara rasaan dirinya teh aya misi keislaman, atuh dakwah panggung teh luar biasa. Satu sisi pamarentah asa tinggalin ku kiai eta teh di Golkar, nyeun huru hara aya tembak masal derege ilah syiah. So eta di dalam negara kuari luar biasa lobana kos karar itu. Timbul organisasi-organisasi di mimitian, timbul organisasi teh Muhammadiyah, naik deui ka NU, beda visi jeung misina. Lantaran itu mah Wahabi, ieu mah ahli sunnah, naik deui, timbul deui aya Islam Jamaah, diorganisasikeun deui aya Islam LDI, diorganisasikeun aya NI, diorganisasikeun deui aya HTI, diorganisasikeun deui aya Islam Jaulah, diorganisasikeun deui aya Islam aliran kepercayaan, diorganisasikeun deui aya Islam Toriko, diorganisasikeun berbagai Islam, beda kabeh suarana, timbul huru-hara. Aya di Qur'ana kos kitu mantak ahli tafsir bas senyum bae. Teh aneh ja Gusti Allah na geus nyaritakeun lobana kahayang merupakan siksa lantaran naon poho ka Gusti Allah kabeh ge. Di balik jeung organisasi aya udang. Iya aya udang di balik batu. Tah eta mah kos kitu tah. Nah, nu mantak nyen organisasi sok geura desek. Komo dek aya kepentingan negara. Bisaan jasa Soeharto mah buat organisasi Pancasila, buat KNPI, buat organisasi tek-tek jeung bengekna dijieun supaya ngadukung ka ditu. Anu henteu milu ka dinya sok deui tumpas. Kot kitulah kaayaanana. Kiai pisah antara Kiai Golkar jeung Kiai P3 jeung Kiai PDI. Kuari teh dimodernkeun. Kiai modern jeung Kiai Salap ribut luar biasa. Kiai Salap jeung Kiai Salap ribut. Tuh ieu teh geus aya, ieu teh merupakan siksa lantaran kabeh teu ka Allah. Ieulah siksa ti Gusti Allah. Ausiaan awyal bisakum syi'a teu karasa ku urang. Toel ku urang kiai eta. Tuh aing sarua ka Allah, jeung ngaji. Kos kari itu ngomong. Toel kiai nu sok sangeunahna bae. Loba omong. Hayu bae urang berjuang sia dirinya aing di dieu. Kabeh teu bisa dihijikeun. Visi dan misi disatukan teu bisa. Kabeh ngabogaan visi jeung misi nu berbeda-beda. Ribu ya karim masyaallah. Lamun sarua dek ngabangun bangsa jeung nagara atuh daon make jeung silih gele, silih tumpas, silih omongkeun, silih ajukeun. Ya Allah ya Rabbi kuari geus 3 di Indonesia anu maktak ngajadikeun huru hara besar KPK polisi hiji deui naon. Ayo sia. Kuari geus jadi 3 ngakar tek. Geus masyaallah geus teu bisa naon kitu ngaranna harmonis kuari teh. Geus dihandapna geus siap dek perang kuari. Abri geus kabagi 3. Pihak ieu, pihak itu, pihak ieu. Tah geus kos kitu di Indonesia lantaran boga kahayang pancenah ieu teh nagara urang. Pancenah ku urang dibangun, danana kan ti masyarakat. Kunaon atuh kuari teh kos karar itu. Polisi geus teu percaya ka KPK. KPK geus teu percaya ka kitu yudikatif, geus teu percaya deui ka legislatif, geus teu percaya deui ka eksekutif.
main silih salahkeun DPR kuari nyalahkeun polisi kuari nyalahkeun KPK terus bae nyalahkeun DPR nyalahkeun polisi nyalahkeun KPK di BPK ngajukeun berpermasalahan supaya tetap diangkat eksekutifna kuari kasienan berontak melalui yudikatif. Ieu negara urang dek kumaha coba pikir cenah dek ngaberesan masyarakat nyanana beresaneun urang mah teu kumaha je kieu bae nongton nyana ieu teh kuari teh kos kitu mun hayang nyaho di negara urang lamun sok mengamati politik di Indonesia seperti eta guys teu kudu nonton TV teu kudu ngadengekeun radio ngaji sia di dieu bakal nyaho. Saya kiai nyaho ti mana aing mah susuganan bukan aing mah susuganan kos kitu bae lah pokona mah lamun aing salah deleukeun je nu mantak sakieu deui bakal ditangkep kaje nu di luar mah ulah geuna nyaho ji tuh polisi geus teu bisa ngamankeun DPR lantaran DPR nyalahkeun polisi KPK ge sarua bae geus kos kararitu ku ari teh pelaksana sebagai eksekutif kuari geus kasienan lantaran nu mentek kasienan teh kabeh baroga salah sedangkeun RI 1 geus amanat awas sampai tembus nyana bae sieun besi tembus di urusan rakyat endeu karumaha coba lamun dibukakeun eta kakarak judulna doang tak kakarak judul tah geus mulai tah urang nyaho tah geus mulai tah di koran mah hese maningan ngadengekeun aing bae sia aing mah bener dek henteu kos kitu we pokona mah tah. Je emang kumaha gitu. Masyaallah. Timbul yalbisakum syi'an eta secara nasional. Secara internasional campur tangan bule di urang. Emrik hayang cicing di urang berleha-leha di nagarana henteu boga potensi bumi teboga potensi negara hanya jual beli alat perang hasil produksinya na cau di Amerika mah hui di Amerika mah swag mah komo jasa di Amerika mah mun urang ke Amerika coba urang ka ditu teh hayang swag moal aya di urang teh hayang swag jeung naon atuh neangan awi moal aya di Amerika mah nu sok pake nyayur teh anak awi naon ngaranna iwung coba neangan di Amerika mantap kuda tebetah ge iwung neuleunya na ka Indonesia aya iwung aya awi aya cau aya anak cau aduh luar biasa dideuleu ku nya hasil bumi na minyak aya logam aya dan lain sebagainya cekel huluna loba omong sia guys ku aing ye ieu negara ulah loba omong yang sabaraha sia Itu bisa pada meraitas sayap mana ngomong itu bisa ya tembak siapa ya wah saya sabar persen sih ya jipan lain gula doang merek kabeh ya udah tanda tangan teh beres geus cicingnya na di nyin gedung di Indonesia luar biasa lambat laun ternyata loba anu dibawa ka ditu dibanding jeung nu diningati ku urang. Nah mulai dibuatlah kepercayaan bule di urang ngadu di antara politisi di luhur ieu kepercayaan bule ieu kepercayaan rakyat ngadu timbul huru-hara internasional bakal naik kayak di Indonesia ge tinggal pencet knop doang jegur ujian anak emang kumaha gitu rakyat geus teh sudi jasa di bawah kikiran tetapi pemerintahnya tidak mentolerir geus ka rakyat tetapi iya kan bumi pertiwi Indonesia Bhinneka Tunggal Ika 135 juta rakyat Indonesia cak Raden Homa Irama disatukan oleh Bhinneka Tunggal Ika dek kumaha gitu geus tinggalin tambah kali mah 135 juta lain 35 juta kuari mah bung jenggot nah iya
huru-hara internasional geus mendekati di Indonesia. Terjadilah di luar Indonesia dulu Irak akibat yalbisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, dibere nyicipan ku Gusti Allah siksa sebagian bangsa jeung sebagian deui. Kuari mah serang kital peperangan ieu geus dibejakeun ku Gusti Allah tak ieu ayatna. Ulah kaget lantaran lu hiji nyembah ka Gusti Allah Irak Baghdad, lu hiji nyembahna ka patung. Beda potensi nu aya di Irak loba luar biasa lobana. Amerika teu bogaeun di dinya teh. Tah di dieu teh panas Amerika serang geus. Dikibarkeun bendera salib perang luar biasa. Di dinya muatanna loba. Diawali ku potensi bumi nu dipake ke hayang ku Amerika lantaran teu daya teu upaya supaya menggebu. Nah, bendera salib perang salib kuari dipaekeun. Perang lah dahsyat ti ditu bodar ti dieu paeh. Wabeh ngaran-ngaran perang mah pararah bae. Yalbisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Ditimbulkan ku Allah bakal siksa. Siksana kumaha? Ialah diaduk-aduk ku Gusti Allah melalui syiar organisasi golongan-golongan. Wa yudhiqa ba'dakum, dibere ngasaan ku Gusti Allah sebahagian bangsa bangsa ba'd ku siksaan sebagian bangsa deui. Perang multinasional jeung Irak dia kasaksian ku urang. Selesai eta berangkat deui Libya. Selesai Libya, Syria. Suara nu datang ke urang geus macem-macem. Urang mun maca koran lokal mah kos kieu, mun maca koran internasional mah kos kieu, mun maca berita-berita mah kos kieu. Tinggal urang bae bingung. Sementara nu boga berita asli, nu bogana adalah Amerika. Urang teu daya teu upaya soal berita. Aya ge selundupan berita-berita nu asli, apa iya apa tidak, apa iya apa tidak. Mulailah dikaburkeun. Bashar Assad teh merupakan Firaun lah. Satu sisi Bashar Assad ia telah memperjuangkan bangsa jeung negara melalui agama Islam. Satu sisi jaritakeun Bashar Assad teh ieu adalah Syiah anu luar biasa. Satu sisinya nama Wahabi, satu sisi deui Ahli Sunnah wal Jamaah. Nu jelas mah urang kebingungan kabeh. Supaya naon? Supaya mendukung ke Amerika. Teu nyaho keaslianana kumaha? Tah kos kitulah. Wayal bisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Perang dia. Kulantaran disuplai ku Iran, Amerika neuleuh heula. Bahaya. Sebab di Iran aya 3 rudal anu luar biasa. Nomor kahiji rudal Husein, kadua rudal Hasan, nomor katilu rudal Ali. Ngaranna ge teu kira-kira. Ngaranna teu kira-kira. Rudal Husein lamun diberangkatkeun datang ke Amerika. Rudal Hasan bisa ngajegur jang Amerika. Rudal Ali mah bisa neangan musuh susulundupan. Ndeu kumaha coba hayu. Cek Amerika kekeketaan heula. Jieun heula coba hayang nyaho ku urang. Sok pancing melalui Israel. Melalui Israel berangkat der jeung Palestina. Menang Amerika eta teh. Begitu dahsyat luar biasa. Nah, Palestina supply dar. Hanya 9 hari Israel kabur. Tinggal cek Amerika angkat ulah bahaya yang bahaya. Kita cari dulu. Lain eureun neangan kelemahan. Kos kitulah ieu keur carita yal bisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Disiksa ku Gusti Allah ku di luhur geus. Dihandap geus melalui tsunami siksaan kurang kumaha dahsyatna. Sabaraha juta manusia anu disiksa ku Gusti Allah titah iman ka Gusti Allah, tapi tetep bae teu iman dibere ku Gusti Allah. Awas cek Gusti Allah. Dua deui, hiji perbedaan golongan. Nomor kedua titah ngarasaan antara golongan, antara negara, antara bangsa, ribut peperangan modar kene. Tak arti apa pun yang nyenetes. Interestnya orang dibawa kurang. Nah, caner guys, berurusan anak
Taliban terus bae militan di mana aya perang di dinya nya nama aya Osama bin Laden geus eueuh ditambah deui ku ari tetep aya ditambah deui ku organisasi HTI secara internasional jauhlah ge secara internasional araya di tiap-tiap peperangan teh berbagai organisasi ja peperangan kamari bae di Israel orang Indonesia bagi aya ka ditu kok nyemplos ka ditu model urang teu nyaho aya nu nyeplos kos kitu lamun teu direkomendasi ku RI moal bisa sementara kapan urang teh negara teh aslina teh manut ke Amerika tapi kok aya orang Indonesia di ditu ja perang Irak aya orang Indonesiaan di ditu perang Iran aya orang Indonesiaan di ditu ih urang Indonesia mah asana mah nya nama Okos Bunglon nya nama bisa kade-kade tuh batak Indonesia lain lalagaan ditakuti ku orang Amerika teka caritakeun orang Palestina di Palestina aya orang Malaysia teka caritakeun di Palestina aya orang Thailand teka caritakeun di Palestina teh orang Korea tapi orang Indonesia mah aya di ditu malah ke waktu perang kamari multinasional aya nu nembak begitu dibuka ieu na ieu penyek irungna lah cek orang Amerika ieu mah lain orang Irak lain Iran lain Taliban coba status seorang mana begitu di deuleu ya karib kurang putak anu gede hutang teh kabur ka ditu paeh hirup-hirup cek aing daripada Indonesia sangat diperhitungkan Masya Allah tak poso ribut poso nasional tamata tapi berbau internasional saha nu lempang ka poso ternyata aya sababaraha organisasi dilarang ku pemerintah tetep bae datang ka ditu lamun teu datang ka ditu poso terus-terusan nu dipencit ustad teh nu ditembak kiai teh anu dipanah nu dipedang datanglah organisasi ti urang padahal teu dimeunangkeun ku pemerintah poso-poso bae datang ka ditu ngibarkeun bendera perang siap moal bejakeun ku kula organisasi nu mana ngan nyana minta izin ka kula bawa sombong amat cenah sekali-sekali sombong lah niku bae Indonesia mah kos kitu eta di Palestina bae aya di Taliban teh aya ya Allah ya Rabbi nu mantak aneh eta pan kudu make kapal udara haju kudu make biaya pan eta teh atuh make naon kitu ngaranna birokrasi perjalanan anu luar sakedangkeun steril steril luar biasa mau kemana tujuannya apa tapi aya kan di ditu Masya Allah nu mantak ke mun perang deui kurang diajak ka ditu naik naon cenah kiai ngojay paeh di laut asana ieu mah namanya perang geus malodar Indonesia ulah sembarangan di Indonesia nu mantak diperhitungkeun ku Amerika sangat diperhitungkan Indonesia mangke bae perangna terakhir bae cek geus tetap di perangan mah di perangan terakhir asana bangsa Haji Makmun mah paeh ti heula moal kaburu nya nama geus siksa ti Gusti Allah leletikanana di urang antar kampung leletikanana ti urang antar desa leletikanana ti ku urang antar kiai kunaon eta lantaran boga kahayang kiai ieu ngayakeun ieu kiai ieu ngayakeun ieu henteu harmonis ribut kiai jeung kiai syi'an wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd hayang rada gede melalui organisasi hayang gede deh melalui parpol cerita tentang perbedaan di parpol anu geus teu aneh deui kuari makin dibesar-besarkeun makin digede-gedekeun urangnya ketika PKB naik bos sabaraha nu paeh saat harita sabaraha ieu ge ieu cantang tu ka hareupeuna lantaran armada Prabowo anu luar biasa armada jenggot anu luar biasa armada wah geus pohara ieu mah main ke bakal nata nah ieu sih ada ieu beusi jadi siksa ti Gusti Allah mun sia teh iman ka aing mun sia henteu taat ka aing teu takwa ka aing bere siksa opat hiji ti luhur min fauqikum dua ti handap min arjulikum mun ti luhur jeung ti dihandap teu dianggap awas aoyel bisa kumsian aing yeun tata golongan engke golongan lain itu sakadar cicing wa yuziko ba'dakum ba'sa ba'd ribut perang
Jadi berarti gesayati dituna nu mantap cek Kangjeng Nabi inna ummati sataftariku ala sintaini wasabina firqatan. Sayyana umat kaula bakal paberencai ngajadi 72 golongan. Kabeh ngaku ahli sunnah padahal ma'an najiyatu firqatun nu salamat mah bakal sapirqah. Jarariin jelema golongan atas namana Islam boro-boro organisasi cacak-cacak partai ge make atas nama Islam. Baheula P3 make atas nama Islam, kemudian PKB make atas nama Islam, PNU make atas nama Islam. Padahal mah di Indonesia mah kapan teu meunang nyen partai Islam lantaran KBG huluna adalah demokrasi. Teu meunang berbau sara. Tapi kelantaran nipu ke masyarakat make aturan Islam lain aturan, make lebo Islam ujung-ujung nama atuh nanti lah nanaonan ribut Golkar jeung P3 ribut P3 jeung PKB ribut KB jeung PNU ribut jeung PD ribut. Nah perputaran pilpres nu tahun itu sabaraha anu paeh, pilpres kamari sabaraha anu paeh, tinggal pilpres anu bakal sing hade lantaran merupakan siksa. Urang mangadoa bae ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi kukumahakeun ge negara urang teh tetep kos kieu bae sebab can aya nu niatan untuk merubah, membangkitkan semangat rakyat jeung bangsa mengarah ke jujur jeung adil can aya. Ku ayeuna sakitu mah cuek-cuek bae biasa-biasa bae. Wae milih-milih bae ngan ulah datang ka gusur-gusur eungkeuy-eungkeuyan teu nyaho maksud sing hade. Lantaran ieu teh ya siksa ti Gusti Allah. Ku luhur geus, ku handap geus dibuatlah hasil urang keneh. Ieulah yal bisakum syia'u wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd. Ya Allah ya Rabbi nu mantap Kangjeng Nabi waktu turun ayat ieu ngadoa ka Gusti Allah langsung nangtung Kangjeng Nabi koma Nabi sallallahu alaihi wasallam fatawaddoa langsung ala wudu beres ngala wudu fasala robah ngadoa ka Gusti Allah ngadoana ya Allah ala yursila alaihim azabam min fawqihim wa min tahti arjulihim wa la yalbisa ummatahu syi'an wa yudhiqu ba'dahum ba'sa ba'd. Ngadoa Kangjeng Nabi seperti eta tah Gusti ulah diturunkeun ka umat abdi siksa ti luhur, ulah diturunkeun ka umat abdi siksa ti handap, ulah diturunkeun ku Gusti siksa anu campur aduk berbagai golongan organisasi sehingga ribut ko ba'dahum ba'sa ba'd ulah ribut antara bangsa abdi jeung bangsa abdi, umat abdi jeung umat abdi Gusti nyuhunkeun ka Gusti. Ngadoa Kangjeng Nabi teh lantaran dibukakeun hijab ku Gusti Allah teh ribut kampung jeung kampung, desa jeung desa, kabupaten jeung kabupaten, provinsi jeung provinsi, berbagai manusia huluna kiai jeung kiai, politikus jeung politikus deui ahli ekonomi jeung ahli ekonomi, antara provinsi jeung provinsi, antara negara jeung negara, walah ditembongkeun ku Gusti Allah teh umat paberencaina anu luar biasa sehingga bergelimpanganna mait di berbagai negara-negara. Kangjeng Nabi nangis ngadu Gusti ulah terjadi seperti eta atuh Gusti. Kumaha tah waktu eta fahabatta ilaihi Jibril alaihi salam. Allah ngutus malaikat Jibril turun. Tak bijakeun Jibril ke Muhammad, ya Muhammadu innaka sa'alta rabbak arba'an. Anjeun teh ngadoa ka Gusti Allah nyuhunkeun supaya disalametkeun tina 4 rupa tadi, siksa ti luhur, siksa ti handap, siksa golongan-golongan jeung siksa peperangan-peperangan antar bangsa. Nah fa'ataka isdatain wa mana'aka isdatain. Nu dua ku Gusti Allah diijabah, nu dua mah henteu. Bebeja malaikat Jibril dua diijabah dimuhunkeun ku Gusti Allah, nu dua henteu. Naon anu dua cek Kangjeng Nabi ya Jibril layatiyahum adzabum min fawqihim wa min wala min tahti arjulihim yastasiluhum. Nu dua siksa ti luhur jeung siksa ti handap mah moal dina aya nage eta teh moal terlalu dahsyat.
siksa ti luhur paling aba-aba doang, siksa ti handap paling aba-aba doang, sekali-sekali digempakeun eta mah hanya sebagian kecil cek malaikat Jibril, disunamikeun hanya sebagian kecil. Moal terus-terusan Gusti Allah nyiksa seperti eta mah moal nu dua diijabah. Nah cek Kangjeng Nabi lantaran nu dua eta mah fa innahum azaban likulli ummatin istajma'at ala takdzibi tanabiha wa raddi kitabi rabbiha. Lantaran nu dua eta mah patalina jeung kaimanan ka pangeran jeung kaimanan ka kitab pangeran. Geus urusanana di pangeran teh mah. Lantaran nya teh iman bae atau maksiat bae, teu percaya kana Al-Qur'anul Karim atawa ngarobah status hukum Al-Qur'anul Karim. Ku Allah dibereng ke ti luhur jeung ti handap ala kadar doang Muhammad teh mah. Moal dahasap jasa moal. Moal nu dua mah tetep diijabah sanajan aya ala kadar. Anu dua deui, nah lamun nu dua deui mah Muhammad eta mah cek Gusti Allah ditahan tamah walakinnahum yalbisuna syi'an wa yudhiqu ba'dahum ba'sa ba'd. Nu dua ieu mah hiji bakal timbul golongan eta mah teu diijabah ku Gusti Allah. Nomor kedua bakal ribut antara umat, antara agama, antara bangsa. Eta moal diijabah teh diijabah tetap tama bakal terus bae eta mah. Bahkan wa yudhiqu ba'dahum ba'sa ba'd bakal ngarasakeun peperangan antar negara jeung negara. Geus aya ti ditu nu mantak ahli tafsir mah ketika perang Irak Amerika taneh, ketika perang Libya taneh, perang deui Palestina taneh. Lantaran geus aya dina Al-Qur'ana awyal bisakum syi'an wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd. Masyaallah ya manu dua mah teu Kangjeng Nabi naros Jibril nah nu dua ieu kok teu diijabah. Padahal mah poharaja saya mah merupakan siksaan wa hadzani azabani li ahli al-iqrar bil kutub wa tasdiq bil anbiya. Lantaran nyana percaya ka kitab, percaya ka nabi ngan nyana teu make kitab jeung teu make nabi. Lantaran nyana percaya kana Al-Qur'anul Karim dimusabakohkeun mulai tingkat RT datang ke tingkat nasional, datang ke tingkat internasional. Quran dimusabakohkeun antar negara, Pakistan, India, Mesir, Irak, Iran, Arab. Oh timbullah juara satu dipake henteu. Kahiji. Nomor kedua percaya bahwa Nabi akhir zaman adalah Kangjeng Nabi Muhammad. Di berbagai negara diakui bahwa Muhammad adalah Nabi akhir zaman. La nabiyya ba'dah dari Nabi sabada Kangjeng Nabi. Tapi teu pernah diikuti ajaran-ajaran Kangjeng Nabi. Bahkan dikatukangkeun nyana teh make ajaran manusia, ajaran jelema ku nafsuna bae. Nah, ieu mah bakalna peperangan mal eureun-eureun. Iyalah geus dinyatakeun dina Al-Qur'anul Karim, urang kuari ngarasakeun percis jasa. Mulai antar sekolah lantaran teu ka Allah, guruna teu ka Allah, muridna teu ka Allah, ribut ka jenting kumaha. Antara lembaga ribut lantaran teu ka Allah, antara yayasan ribut lantaran teu ka Allah, antara organisasi ribut lantaran lain neangan ridho Allah, hanya semata-mata neangan pitayeun doang. Antara parpol ribut lantaran henteu lillahi ta'ala, henteu aya misi ikhlas, kabeh ge semata-mata hanya jang dirina doang. Nah iyalah bakal moal eureun-eureun siksa nu dua mah. Hiji yal bisakum syi'a, bakal timbul golongan campur di dieu. Nomor kedua geus aya golongan yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd, golongan nu ieu nyerang ka nu ieu nyerang kana, timbullah peperangan baik di kampungna sorangan, di nagarana sorangan, atau antara negara bakal terjadi teu bisa tamah lantaran doa Kangjeng Nabi teu diijabah nu dua ieu. Tinggal kudu kumaha tuh cak sahabat kami lamun aya di negara kemudian situasi nanggeus model kos kitu ya Rasulullah. Andai kata kami hirup kemudian hirup teh datang ke zaman model kos kitu, timbul organisasi golongan-golongan, timbul parpol-parpol, timbul kabehan ge kahayangna anu masing-masing jeung kabeh hayang ngarealisasikeun kahayang-kahayangna memaksakan diri
anu dijieun modal mah kapan eta teh rakyat bae, dari rakyat untuk rakyat, boloon teh podol sero eta bae kabeh ge anu dipake omong-omongan Gusti mun datang ka zaman eta kumaha. Cakang yang Nabi maneh mah cicing bae ieu zamil buyut, cicing bae maraneh di imah masing-masing, wa'budullaha ibadah bae maneh ka Allah nyalametkeun diri. Ulah milu engkeuy-engkeuyan jeung jelema kos kararitu kajen teuing nu kitu mah kitu bae. Cak sahabat atuh engke nagara kudu kumaha? Engke ge aing nyieun, engke bakalna kesatria cak Gusti Allah. Saat aing dek ngararapih nagara eta di mana geus kacau engke aing bakal nyieun kesatria rijal bahasana. Engke rijal ku aing ditimbulkeun anu gagah nu luar biasa, engke ge moal kaharti ku otak-otak manusia saat eta. Bakalna mimpin bangsa, mimpin umat, mimpin negara di luar konstatir manusia. Engke ge bakal ditimbulkeun ku aing tah ke geus aya kesatria, bakalna ke kakarak umat nuturkeun satungtung can aya kesatria mah ulah waka. Cek manusia engke cirina kumaha Gusti eta kesatria nu bakal mimpin bangsa model kos kitu teh. Cirina deuleu bae engke si Semar. Bakal boga ponggawa opat manehanana teh kabeh ge khawarikun lil adat. Deuleu engke si Semar cak Gusti Allah. Ah manja cenah. Kanjung Nabi geus nyahon ka Semar. Ya Semar mah belah dieu tama zaman kamari tama zaman Wali Sanga Semar mah tama mimiti aya wayang gelar kedua, wayang kulit katilu, wayang golek. Jadi nya kok Kanjung Nabi nyahon ka Semar. Ai sia otak teh diteunden di dengkul bleon. Payahna coba tunaikeun ka dada. Ye si Semar teh eta teh adalah lambang seorang wali. Hiji si Semar masa lilana tilok make baju. Nomor keduanya nama lamun lempang tilok rurusuhan. Nomor ketilu di mana lempangnya nama luak liat baik. Eta si Semar kos kitu. Ijeng deui tara bertindak di mana-mana encan musyawarah ijeng si cepot. Sia seuri sok tongton meureun nya. Tetepnya nama kudu musyawarah heula jeung si Udel jeung si Cepot jeung si Gareng tetep musyawarah ke masukan tidinya. Berarti nyana nama tilok turun langsung engke ge aya tangan-tanganna tetep ahli Allah bae. Kitu jadi didukung ku para ahli Allah geus lamun make bajuna hurung herang keneh lain si Semar mah. Geus urang teh angan ke calon presiden anu henteu make baju. Ah siapa bodoh jasa sama. Aduh bodoh jasa teangan ke calon presiden anu henteu make sepatu, teangan coba anu make sempak doang mantap biasa ieu mah atuh geus bae ku urang duetkeun Oma Irama jeung Rita. Ya Karim ya Allah ya Rabbina ye ku Kangjeng Nabi disilokakeun engke ge aya ahlullah al-arif billah nu bakal mimpin negara. Numantak baheula teh kurang kumaha gagahna di Indonesia berbagai kerajaan-kerajaan coba Sunan Rahmat diutus ku Gusti Allah dilanjutkeun ku para sunan diakhiri ku Sunan Cirebon eta kabeh ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Banten nu katengah katelah degeulna lantaran boga ilmu pucuk umun di dinya di mana hibar satungtung deuleu ngalengkah 40 imah kalengkahan diutus ka dieu teh Maulana Hasanuddin ahli Allah tumbang nu kos kararitu kuari ge lain teu nyarekel kana ilmu kabeh ge ieu bangsa di DPR pusat teh nyekel ilmuna ilmu dugala kabeh. Lantaran manehanana ditembak supaya ngebul di anu supaya anu nyekelna ilmu kararitu wungkul lantaran ieu nu kuari mah tapakna kabeh ge di Pelabuhan Ratu jeung Nyi Roro Kidul. Masya Allah satungtung can kadeuleu ke bakal aya kiai dia menyuarakeun kiai nu asli ikuti kurang lamun di deuleu kamari eta Gus Dur teh kosi Semar ja percis kosi Semar coba ge amati coba ge amati ku tukang wayang makanya hoan satungtung can aya ulah waka lantaran ieu mah raradutan kabeh ge
ya salamatkeun diri urang saat engke sakedeung deui urang batur ihyak-ihyakan urang mah Allahu akbar. Batur kampanye urang mah salat duha bae Allah akbar. Duitna mah cokot teh. Eta sia mah sok kitu bae sih blon. Jadi benerna ye. Tah jadi urang kuari alhamdulillah sanajan bari jeung saminggu sakalinya ho urang informasi akurat ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala khususna dakwah ka umat-umat di Mekah baheula umumna kuari ka urang balerea. Ternyata ketika ditegor didakwahan ku Kangjeng Nabi teu iman teu percaya datang ka kiwari ge kitu bae bakal dibere opat rupa. Hiji azabam min fauqikum tiluhur bentukna engke mungkin hujan mungkin megledek mungkin kilat mungkin hujan batu badai dan lain sebagainya angin topan angin beliun dan lain sebagainya atau tiana mancer cai gempa erosi dan lapindo kabeh jadi embak nah ditegur ku kitu masih kene maksiat bae ka Gusti Allah bakalna ditimbulkeun yal bisakum syi'an. Nah nu jelas mah nu dua mah ku Gusti Allah diminimalkeun diijabah doa Kangjeng Nabi tapi nu dua mah teu diijabah kuari ku urang kasaksian kuari dardir durna kasaksian jasa kuari ieu lah keur memejehna ayat ieu pas jasa kabeneran jasa urang hirup pas di zaman model nu dicaritakeun ku Gusti Allah melalui Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu mantat unzur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Pikirku anjeun kumaha Gusti Allah ngajelaskeun kana dalil-dalil kekawasan Gusti Allah. Allah mah maha kawasa moal aya nu bisa nyalametkeun di awalna ge tadi ketika saat-saat kritis saha nu bisa nyalametkeun ketika dahsyatna siksa dahsyatna penyakit dahsyatna musibah. Nah ieu teh baik ti luhur maupun ti handap atawa dibentuk ku berbagai organisasi atawa ku parpol eta teh merupakan siksa-siksa anu dijual mah rakyat jeung bangsa jeung nagara padahal mah ajang beuteungna masing-masing eta teh siksa dikorbankeun rakyat hanya demi seseorang dikorbankeun rakyat hanya demi golongan tah eta teh nang Gusti Allah tah deuk mun tayang ka saha cek Gusti Allah aing teh keur nembongkeun ka maha kakawasaan aing ku aing dijujurkeun jeung diadilkeun nang aing dihancurkeun ge teu dijujurkeun dibangkalarkeun nang aing unzur pikir ku sia pikir ku anjeun pikir ku maneh kaifa nusarriful ayati kumaha aing geura ngabulak-balik ngajelaskeun dalil-dalil baik dalil nas Al-Qur'an langsung dibaca maupun dalil langsung kejadian-kejadian alam atau manusia nu buang kalara deuleu maksudna naon la'allahum yafqahun supaya nyararaho bahwa anu ngagular-giler ngabulak-balik anu ngarobah-robahna ieu nagara jeung manusia teh lain sasaha iwal ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Anak itu berarti ulah mun tayang kajabatan ulah mun tayang ka tahta ulah mun tayang ka manusia ulah mun tayang ka harta mun tayanglah kanu ngagular giler ngabulak balik ngarubah-robah ieu alam ieu manusia ieu negara ieu bangsa saha tadi kan geus ditanya saha anu bisa nyalametkeun qul Allahu yunajjikum nu bakal bisa nyalametkeun mah Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah urang nyaho nu bakal nyalametkeun Gusti Allah engke ge Allah mere sabab ka manusia ka satria nu bakal nyalametkeun bangsana engke ditimbulkeun ku Gusti Allah ahli Allah anu selalu ka Allah bae beurang jeung peuting mentana ka Gusti Allah ke manusia ge bakal paham kana caritaan-caritaan kesatria eta ieulah seorang waliullah nyana nyamaran engke aya di nagara engke aya di pedagang engke aya di petani engke aya
aya di kalangan cacah engke aya di kalangan menak selalu ayanya nama hadir diakui ku berbagai lapisan masyarakat etalah engke nu bakal mawa bangsa jeung negara di tiap-tiap negara masing-masing baik di Indonesia maupun di luar Indonesia. Amerika nu selalu jadi musuh sebab Yahudi kadinya komplotan etalah nu bakal jadi musuh biang keladi lantaran didinya bakal nate timbul Yahudi anu bakal jadi sasarana tatap Islam baik mulai di Timur Tengah datang ke urang kadir tinggal orang muntayang ka Gusti Allah mudah-mudahan orang kabehan ditang tayungan ku Gusti Allah bangsa jeung negara orang ditang tayungan ku Gusti Allah rakyat jeung pembesar-pembesar ditang tayungan ku Gusti Allah sehingga Allah mele perturungan ka urang kabehan urang dibere buka mata hati urang mun silak neuleuh mata hati urang sehingga urang kabehan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Babarieun Gusti Allah mah tina bangkawarah jadi bener babarieun Gusti Allah mah tina manusia-manusia teu bener jadi bener sehingga urang pas aya dina parentah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.